Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik sahabat YouTube, selamat berjumpa dengan channel video KB-ku ya tentunya. Kali ini saya akan mencoba untuk ekspos tentang keindahan pesona alam, yaitu keindahan pesawahan tentunya ya, pesawahan dan perkebunan. Nah, kali ini saya mencoba ekspos keindahan alam ini tentunya di pesawahan, yaitu di Desa Ciawi Gebang, Kecamatan Ciawi Gebang, Kabupaten Kuningan, tepatnya yaitu di Blok Pesawahan. Ya, ini ada di Blok Pesawahan dan mungkin kami pun akan terus berjalan ya, berjalan menelusuri jalan menuju ke Nagreg, ke Nagog itu ya. Ada beberapa blok ya untuk di Desa Ciawi Gebang ya, banyak ya. Nah, kali ini saya menelusuri perjalanan sambil melihat-lihat keindahan alam ya di masa COVID-19 ini ya. Mudah-mudahan dengan cara ini pun kita bisa menghilangkan penyakit yang ada di tubuh kita dengan cara olahraga ya, intinya nih olahraga ke sawah, jalan-jalan ke sawah ya, karena tubuh kita ini perlu hangat ya, perlu hangat ya. Soalnya kalau pergi ke sawah itu kan matahari itu panas ya, jadi tubuh kita itu bisa terhangatkan oleh matahari di suasana pesawahan ya. Mudah-mudahan penyakit COVID ini cepat hilang ya, biar kita leluasa untuk beraktivitas ya, seperti itu, dan tetap ya kita mematuhi aturan protokol kesehatan untuk selalu waspada dengan bahayanya penyebaran COVID-19 ya. Ya, jangan terlalu banyak berkerumun intinya ya, jaga jarak, harus selalu jaga jarak, selalu memakai masker ya, intinya seperti itu. Oke teman-teman, kita lanjut ya perjalanan. Nanti kita akan mencoba untuk menyapa para warga-warga ya yang ada di sawah ya, yang sedang beraktivitas di sawah, khususnya para petani nih. Biasanya kalau jam-jam segini ini untuk warga-warga di perkampungan itu kalau di rumah itu jarang-jarang tinggal di rumah kalau untuk siang hari ya. Biasanya para warga itu berkumpul, adanya itu di pesawahan. Makanya kami mencoba untuk berjalan-jalan ke pesawahan dan sambil melihat para petani yang sedang beraktivitas di pesawahan, yang mudah-mudahan kami pun bisa menyapa mereka ya, dengan tetap menjalankan protokol kesehatan dengan menjaga jaraknya seperti itu, walaupun kita ini berada di pesawahan yang panasnya luar biasa teman-teman ya, panas banget ya. Kalau di sawah itu tentunya panas banget ya teman-teman. Ikuti terus perjalanan kami ya, mudah-mudahan video ini bisa menghibur kalian semua dan bisa melihat seperti apa sih pesawahan, seperti apa sih para petani di sana beraktivitasnya. Maka dari itu selamat menonton, mudah-mudahan bisa menghibur di suasana masa COVID-19 ini. Kami sengaja untuk menampilkan video ini agar kita bisa refreshing di video ini ya, di tayangan ini ya, refreshing di tayangan ini ya, walaupun tidak langsung ke tempat atau ke lokasi ya, setidaknya kita bisa melihat keberadaan mereka itu saat beraktivitas di sawah, dan sekaligus seperti apa kita melihat situasi atau keindahan-keindahan alam yang ada di pesawahan, baik di pesawahan ataupun di perkebunan. Dan ini adalah video yang pertama ya, yang pertama. Nanti ada video-video berikutnya, insya Allah saya akan tampilkan kembali ya untuk tayangannya. Baik sahabat YouTube, selamat menonton. Jangan lupa untuk di subscribe, like, dan komen ya. Jangan lupa untuk di-share juga ya. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat buat kalian semua dan bisa terhibur ya tentunya ya. Mohon maaf bila banyak kesalahan kata-kata ya. Selamat menyaksikan. Ya, hari ini jalan-jalannya ke sawah. Kalau ke kota mah da zaman sekarang mah banyak corona, jadi jalan-jalannya ke sawah saja. Biasanya jalan-jalannya malam, ndak malam mah sieun jurig, jadi ti beurang jalan-jalanna. Buat atuh kakak aya nu labu seorang. Tanu ieu labu. Teman, inilah kehidupan di suasana di pesawahan ya. Di mohon Pak Dek. Gimana Pak? Dari habis di mana Pak? Panen. Kenging panen seueur. Seueur panenna. Oh, bade nu mulai. Nanti siang mulaina tuh. Kiwatan mula. Oh, sabaraha tempat nih? Bapak ini baru mau panen. Soalnya sudah dari beberapa tempat dari pagi. Oh. Oke, kita lanjut perjalanannya, yaitu melihat-lihat orang-orang yang di sawah. Ngap cenah. Susul panen panen apa? Apa? Oh, nu nyalira? Oh, moal. Sabaraha bata hektar? 100 bata itu tanah bengkok mah. Oh, tanah pribadi. Sadaya. Aya tanah bengkokan teh ya. Besar kan itu masjid besar. Sama itu. Tuh. Itu. Mah cari kasak pola. Oh, caket lembur tamanya. Cara ulin ka sawah padahal mah di sekolah. Di sekolah bae. Di sekolah ngidul dari teh sawah. Ah, itu di sawah ya. Di bapak-bapak di sawah. Mah di sini mah enggak ada corona, kemudian udah panas. Wah, iya. Nah, kita lanjut perjalanannya nih. Ada yang lagi ngababad pare. Ada yang lagi ngababad pare di dia ya ta. Mohon Pak, karunya orang sawah tara di syuting-syuting pagaweana kawas kita. Di kota ngeunah barang dahar wae. Ah, di lembur masih bapak-bapak tah nu gaweana tah. Kawas kieu sing teu nyaho mah tuh. Di kota mah padu dahar we nya. Tah, ngalap pare teh hese capek nya nya. Jaba panas tuh. Panas mangporet di dieu ge urang bege panas. Tari di sawah teh kieu ye ye. Matak kudu ngahargaan ka para patani teh da pagaweana kos kieu di sawah mah, coba lamun euweuh nu kieu di mana barang dahar tah. Tah kitu nya banyak. Leres teu Pak? Hah? Coba panas deh itu. Seueur dia mah tuh. Mun nya aya nu ada wadahareun tiis-tiis ka dieu nya apa nya? Oh, jadi lamun naik jualan mah kajian ka sawahnya banyak. Dagang es tah ka dieu. Dagang es ka sawah. Lah pasti di bareuli lah dining ge. Oh. Tah kitu tah. Tah. Ah, iya iya iya. Ari si bapak-bapak nama ngarit pare. Ari si ibu-ibu nu gebot tah. Ngagebot ngeprak. Nah, si ibu-ibu nama ngeprak, si bapak-bapak nu ngarit. Engke geus dikeprak, geus diarit, geus beres, nu ngangkutna si bapak-bapak. Si ibu-ibu nama langsung we balik. Tadi pagawean ibu-ibu di sawah kieu tah. Cik aya nu leuheung teh ye ngiriman CS, C tiis, bononya Bu nya. Teu aya nya. Heeh. Rajin aya meureun menta parena meureun nya, menta beasna. Nah, jadi ka urang kampung teh, ka urang pasawahan, para petani teh kudu kadu karunya dari ngalap pare teh capek. Ah, ulah padu daraharna bae orang kota. Tah, kieu. Nya jaba panasnya Bu nya. Oh, jaba panas. Tah kawas kieu ari di lembur teh. Si ibu mah saking ku taat-taatna ku corona mah ka sawah. Make masker jaba tuh. Da di sawah ge kudu angger meureun make masker mah ngarah teu peledug okol lah. Nya. Heeh tah. Hatur nuhun Ibu, mangga lajeng lah. Cuang dipoto heula tah. Tah urang teh ye ayeuna keur di Ciawi. Ciawi Gebang tah. Ieu teh Ciawi keneh nya? Ciawi keneh tah. Oh, mangga lajeng Bu. Diteruskeun deui jalan-jalanna di sawah. Dari di kota masuk sieun ku corona. Ari di sawah mah atuh moe-moe awak. Moe awak di sawah mah dari corona mah. Sieun ku panas mah nya. Teh ka jalma eta teh. Kan Ka ditu tuh balai desa Pamijahan. Tong lah. Mun ka ditu ka pusar ka ditu atuh ti kalapa tuh. Oh, jalanna ti dieu. Cuang nyamper deui si ibu-ibu anu keur ngeprak pare. Di dieu mah kalau zamanna barareunghar. Pakaianna loba. Geus tinglaringeun nyalekeun kamera euy. Dadah tuh. Bu, panen Bu. Oh, mangga lajeng Bu, panenna Bu. Ti enjing Bu. Ti enjing. Oh, ti enjing. Seueur Bu panenna Bu, sabaraha petak Bu? Iya, mangan. Lima lagi pada buruh. Oh, gitu lagi pada buruh. Ari ibu mah buruhnya. Ya. Ari nu tandurna saha baheulana? Oh, nu tandurna guys ibu. Diala ku si ibu. Oh, jadi sistemna teh naon, catut teh naon eta teh? Blok. Oh, nyeblok. Ya, catut lah. Catut. Atuh. Istilah kalau ini. Ku piring tak ku naon? Di kilo. Di kilo. Sakilo ka mana? Sakilo ka mana? Ya orang per kintal apa 20 kilo, Pak. Oh Per gitu. kintal 20 kilo. Ibu ti ya ge pasawahan nya Bu nya. Nih, ibu ti mana? Pamijahan. Pamijahan ari teh pasawahan atau pamijahan? Iya, asupna. Pamijahan ieu mah blok itu. Proyek Pamijahan. Ya, itulah teman-teman. Jadi itulah teman-teman ya, kehidupan masyarakat di pedesaan seperti ini ya. Ya, khususnya ibu-ibu yang para petaninya. Jadi kayak gini nih. Jadi barangkali orang kota gimana nih caranya ngambil padi manual nih kayak gini nih. Kalau di desa itu nggak pakai mesin. Nih asli nih pedesaan nih. Asli ya. Asli pakai tangan ini mah. Iya, manual nih. Lihat ibu-ibu yang kerjanya. Ibu-ibu yang ngeprak ya. Ngeprak atau gebot ya. Kalau bapak-bapaknya itu ngarit. Ngarit pare jadi. Nah, itu nuhun Bu. Ya, ya, ya. Ya, kita lanjut ya. Jalan-jalan ke sawah. Jalan-jalannya ke sawah ada di kota macan lagi loba corona jadi ke sawah bela ini. Di mana Pak di dia? Pamijahan ya Pak ya. Nuju ngarit Pak. Ngarit pare. Seueur Pak. Dua kotak. Ah, sareng si bapak itu di Pamijahan tah. Bila ini tepang mangga. Ya, kita lanjut jalan-jalannya lagi ke sawah. Pokoknya mah di sawah mah enak, di sawah mah. Komo bari makan, makan di sawah nih kayak gini nih. Makan. Tuh udah bapak-bapak nama ngarit pare. Tuh kayak gitu. Ya ngabantun ya Bu, Ngabantu patuangan. Patuangan. Ayo si ibu-ibu ya di pesawahan. Ibu punten nya punya. Nah, ini kehidupan di pedesaan, di pesawahan para petani nih. Maksudnya para petani nih. Nah, cara ngambil parenya seperti ini nih kalau di padi di pesawahannya. Ya padi pare lah. Ya Bu ya. Bu, seur Bu panen Bu. Teh enjing. Ya pangalihan di itu di Hawara. Di Hawara paling mana Bu? Caket Ciberes. Oh, caket Ciberes. Sabaraha tempat Bu? Hah? Sabaraha tempat? Gaduh nyalira Bu? Gaduh nyalira? Sanes ieu mah ngagaduhan nu nyeblok. Oh, nyeblok tah ari di dieu mah ngaranna teh jeblok, lamun nyeblok teh naonnya istilahna teh deh. Nyeblok. Bahasa ayeuna teh. Paron kan gaduh. Paparon. Jadi istilahna nanam ku nyalira nya Bu nya. Ah, lamun misalkan si ibu kapungkurna nanam padi berapa kotak ya Bu ya? Ya itu jatah si ibu juga ya. Jadi dikerjakan lagi, dilanjutkan. Nyeblok namanya nih. Nanti hasilnya bagi hasil ya. Bagi hasil sama pemilik. Nah, padinya bagus-bagus. Tuh. Iya pare naon, Pak, namina? Inpari. Hah? Inpari. Inpari. Saya, Pak, Pak Sare. Inpari. Inpari mah saya. Nah, itu namanya pare Inpari. Nah, ini. Bapak atur nuhun ya, Pak, mangga lajengkeun, Pak. Kehidupan di desa ya, di perkampungan seperti di pesawahan lah intinya. Orang-orang yang bercocok tanam, utamanya padi ya, utamanya padi nih. Sekarang lagi pada musim nanam padi dan musim panen. Jadi banyak warga yang lagi pada panen di sawahnya. Ya, kita lanjut. Baik teman-teman, itulah tayangan yang pertama ya. Kita lanjut ke bagian yang kedua. Ikuti terus ya perjalanan kami menelusuri pesawahan ya, ekspos tentang pesawahan dan perkebunan ya, tentunya yang berada di Desa Ciawi Gebang, Kecamatan Ciawi Gebang, Kabupaten Kuningan. Jangan lupa untuk subscribe dan like dan komen ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.